ulah macam-macam. Allah nu ngaayakeun ti eueuh. Apa aya hiji perkara nu aya teh tanpa diayakeun ku Allah moal aya. Eueuh meunang ngeuweuhkeun Gusti Allah. Apa aya hiji perkara eueuh lain dieuweuhkeun ku Gusti Allah moal aya. Nu ngaayakeun barang nu aya, langit katut eusina, bumi katut eusina Gusti Allah. Nu ngeuweuhkeun perkara nu geus aya, nah Gusti Allah Al-Qahir fauqa ibadi. Sing hade jeung Gusti Allah mah nu ngaayakeun Allah, nu ngeuweuhkeunna Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Anu ngahirupkeun Gusti Allah, nu maehkeun Gusti Allah, nyehatkeun Gusti Allah, ngageringkeun Gusti Allah, nyugihkeun Gusti Allah, nyusahkeun Gusti Allah, makirkeun ngamiskinkeun menang Gusti Allah. Kabeh eueuh nu kaluar ti Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Apa aya nu lain nang Gusti Allah? Eueuh. Cenah dokter nu nyehatkeun, dokter lagi modal. Ulah waka kabatur sia dokter sia bae heulanan, leg-legan Gusti obat, ca modar-modar keneh bae. Nang Allah berarti ulah dikira urang berobat ke dokter, namun urang itibat nang dokter kudu maca 2 kalimat syahadat. Sing hade nu nyugikeun cenah bos urang, bos lagi kadang-kadang susah deui. Teu saeutik nu kamari ieu sugih ku ari susah. Embungeun jana susah, cak Gusti Allah susah sia susah bae. Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allah. Nomor kahiji cek kamari wa indahu mafatihul gaib, di Gusti kunci-kunci gaib. Ilmu gaib eueuh nu boga jeung eueuh nu nyaho kecuali nu maha gaib Allah subhanahu wa ta'ala. Hiji. Nomor kedua wa huwal ladzi yatawaffakum bil lail, Allah anu ngaheeskeun ka urang ti peuting, dikaluarkeun ruh tamyiz haju dihudangkeun deui ku Gusti Allah. Summa yab'atsukum fi, tiberang dihudangkeun urang digawe wa ya'lamu ma jarahtum, Allah nyahun kana naon nu ku urang dipigar. Hirup urang sare hudang gawe, sare hudang gare, sare hudang gawe, kitu bae datang kaira liyuqbo ajalum musamma, datang ka aja. Kabeh geus aya dokumena ajal-ajal urang. Dek dipiheulaan ku gering heula dek henteu, dek diberes sugih atawa susah, geus ngabogaan dokumen ajal kabehan teh. Ngan eueuh nu nyaho satungtung rizki urang aya keneh nu bakal asup ka jero beuteung, berarti can datang ajal urang. Sakitu bae. Ya di mana-mana geus eueuh rizki urang seep, ajal urang datang. Jadi berarti ieu urang teh hanya menyempurnakeun ajal. Sare ti peuting, udang ti beurang, gawe ieu teh hanya muru kana ajal. Urang teh keur nyampurnakeun ajal tinggal sabaraha deui. Nu jelas nu geus umurna bangsa 60-70 moal kebal deui tama. Dijamin moal we geus. Nu mantak teu layak aki-aki kudu ngabonceng si embak. Bloon tama aki-aki. Teh nyaho ka kuburan tama si aki-aki. Nurug cupu tama budak. Teu pantes aki-aki kudu nonton TV keneh bae. Teu pantas. Geus deukeut jasa ka ajal. Nyana gesok ngomong be babaturan mah geus paraeh kabeh, tinggal kula doang. Nyana geus ngomong kos kitu tah. Kos kitu nama sadar, tapi nyana teu sadar mun nyana ngalobakeun maksiat keneh
boloon tak aki-aki tuh masih aki-aki make HP mau boga opat kene tolong tak aki-aki ya Allah pakai SMS-an kene aduh aing garetek gede gede aya aki-aki SMS getek ya Masya Allah karim nungguan ajal liyuqdo ajalum musamma paeh ketika datang ajal paeh khurujur ruh anil badan ruhul hayat keluar ti awak paeh apa geus anda datang kadinya hehe summa ilaihi marji'ukum jaga beres kiamat bakal dihijikeun ka Gusti Allah geus hiji di mahsyar teh dek dinaonkeun summa yunabbiukum bima kuntum ta'malun Allah bakal ngabejakeun hiji-hijina pagawean urang waktu urang di dunia ih sararieu biasa sing hade biasa sing hade jasa duh cenah kiai asana kula mah keur ngora loba jasa dosa asana moal dihampura hehehe blonta nu kos kitu tah blonta pangeran urang mah beda jeung pangeran Kristen pangeran urang mah beda jeung pangeran Yahudi pangeran urang mah beda jeung pangeran Konghucu Buddha Hindu pangeran urang mah Allah nu sifatna Ghafurur sangkirang loba dosa apan pangeranna maha Ghafur Ghafur teh hartina wazan paulun cek tukang ngaji mah segat mubalaghah maha hampura sangat ngahampura sabaraha dosa sia sakolong langit hampura ku aing pan aing pangeran tenang tenang aduh cenah baheula ngadu koprok ulah kakarak jadi tukang ngadu koprok bandar koprok di hampura aduh cenah tuh kuari bandarna teruskeun bae jiblon meureun tobat asal tobat ka Gusti nu mentek nu bahaya mah mutuskeun rahmat eta tah ulah ngalamun bae di imah duh dosa aing mah gede jasa ya terutama maling lah sana aing mal di hampura deuk maling di bae eta belum ta jelema inna rahmati wasi'at kulla syai inna rahmati sabaqat rahmat kaula ngaleuwihan tina seluruh perkara rahmat kaula geus tiheula urang mah boga pangeran teh maha Ghafur asal urangna tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ketika urang mabok baheula pernah zina baheula naudzubillah min zalik bogo judi mah di mana aya topeng lenong di dinya urang main koprok di dinya urang main dadu rolet jeung sajabana nah kuari barang ngaji teh pagawean aing kumaha yang ke di akhirat asana aing diputer-puterkeun kurbah heula nah tobat ka Gusti Allah ketika orang tobat astagfirullahalazim Gusti ampura dosa abdi baheula hiji abdi sok main koprok main dadu main rolet aduh ampura deres mun menang melehan bae Gusti daya tobat cak Gusti Allah ari Pak Abdi nyahoun hamba kaula anallahu robban bahwa nyana boga pangeran nu ngaran Allah nyana keur menta hampura ka Allah aing teh cak Gusti Allah berarti nyahoun nyana ka pangeran nu bener aing jeung aing teh maha Ghafur geus hei hamba kaula ngahampura ka anjeun geus dosa anjeun koprok dadu rolet judi deung sajabana dihampura ku aing beres sorga ya Allah aya lenong main deui aduh cek Gusti kamari geus tobat gaing main deui bae blon teh budak menang minggu malam minggu judi malam Senin tobat deui ka Allah astagfirullah
Astagfirullah lagi Gusti oh nyahoeun nyana boga pangeran nyana ngaranna Allah sok ngahampura kuari sia keur menta hampura kai dihampura kuari geus salamet malam kemis judi deui aduh cek malaikat kamari judi kuari tobat mari deui judi tobat deui tetep aing memang tugas nulisan bae nulisan bae nya nama tuh tetep bae 10 kali maksiat 10 kali tobat dihampura bae Gusti Allah mah 100 kali maksiat 100 kali tobat dihampura bae ku Gusti Allah mah beda jeung ka urang boga salah kaki jayet minta hampura dihampura ku ulah deui nya 2 kali nyeun sia kabari nyeun salah kuari salah deui bae teu hampura deui kudu mah hampura geus awas tah nista maja tinggal hiji deui sia awas ya geus maja sia ieu kadituna tinggal ke mana ya tatas maja aduh barang geus nyieun salah deui ka 3 kali gas indet sia angkat kaki sia di imah aing boro-boro ka batur ka anake indit sia di imah aing tak ada ampun bagimu wah haram gas aing teh hayang ngadenge jeung teh neuleus sia gurat batu datang ka detik ya indet sia hampura urang mah kos kitu urang mah kos kitu sebab ku nafsu ka Allah mah lain urang geus bobolokot ku mabok ku zina baheula keur digawe di pabrik sok nyokotan sapatu sabelah oh sabelah panai 2 mah gede sabelah mah diasupkeun ka dieu teu gajahoan isuk aya kaberan kencak kabeh nyokotna teu bisa dipake ya Allah tobat ka Gusti tobat dihampura jadi urang boga pangeranana Ghafurur alhamdulillahirabbil asal tobatna beneran taubatan nasuha tubu ilallahi taubatan nasuha maka syarat hiji nadam kaduhu nomor kedua ikhlas nyabut tina maksiatna nomor katilu azam alla yauda ngazam moal balik deui salamet guys mendak lamun teu kitu disebut tobat sambal suha mal deui ayo lada jasa ayo isukan aya jengkol ngora sikat deui tobat sambal ngaranna kos awewe ngalahirkeun ngomong deui anu ngomong deui biasa menang 40 pe huhahe melendung deui tobat sambal lu kos gitu kan aduh Masya Allah dihitung-hitung deh geus 14 ana eleh kotok ngileungleup tuh masalah sih katerusanana ieu wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafazah berarti Gusti Allah teh maha luar biasa lantaran ilmu gaib aya di Gusti Allah kuncina saurang-urang acan nu nyaho nu ngaheeskeun Gusti Allah anu ngahudangkeun Gusti Allah nu ngalempangkeun digawe Gusti Allah kemudian paeh terakhir ge nu ngamaehkeunana Gusti Allah deuk saha deui atuh nu leuwih ti Gusti Allah jamual aya nu mantak wa huwa Gusti Allah teh al-qahir anu ngalindih anu maha kuat anu ngelekeun luhur Gusti Allah fauqa ibadihi ngaluhuran seluruh hamba ulah macem-macem Allah nu ngaayakeun ti eueuh apa aya hiji perkara nu aya teh tanpa diayakeun ku Allah moal aya menang ngeuweuhkeun Gusti Allah apa aya hiji perkara lain dieuweuhkeun ku Gusti Allah moal aya nu ngayakeun barang nu aya langit katut eusina bumi katut eusina Gusti Allah nu ngeuweuhkeun perkara nu geus aya nang Gusti Allah al-qahir fauqa ibadi sing hade jeung Gusti Allah mah nu ngaayakeunna Allah nu ngeuweuhkeunna Gusti Allah
wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Anu ngahirupkeun Gusti Allah, ngemehkeun Gusti Allah, nyehatkeun Gusti Allah, ngageringkeun Gusti Allah, nyugihkeun Gusti Allah, nyusahkeun Gusti Allah, makirkeun ngamiskinkeun menang Gusti Allah. Kabeh eueuh nu kaluar ti Gusti Allah, wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Apa aya nu lain nang Gusti Allah? Eueuh. Cenah dokter nu nyehatkeun, dokter lagi modal. Ulah waka kabatur sia dokter sia bae heulanan leg-legan Gusti obat teh modar-modar keneh bae. Nang Allah berarti ulah dikira urang berobat ka dokter, lamun urang itibat nang dokter kudu maca 2 kalimat syahadat. Sing hade nu nyugikeun cenah bos urang, bos lagi kadang-kadang susah deui. Teu saeutik nu kamari ieu sugih ku ari susah. Embungeun jana susah, cak Gusti Allah susah sia susah bae. Gabari di zaman gusuran di tahun 72 mulai tahun 70 hiji asup gusuran ke pasar Kemis, tanah teangan saukur 75 rupiah, murah jasa. Jelema weuh ngajara ruang, boh meuli simking meuli ponik sepeda teh, wah luar biasa tahun sakitu tah. Kulantaran atuh abah kula mah henteu gusuran, atuh kula mah makena henteu ponik, henteu simking, makena mobil mau sapena nu gede teh bae, nu gede teh kadang-kadang mah berat ku sapeda, moal mawa sapeda aing geus eta wah kabelah dieuna wah mareuring motor, belah dieuna makin naik harga tanah, meuli mobil oi belah dieuna pisan di tahun 80 ka dieu. Wah eta luar biasa jelema ngajualan tanah, meuli angkot aya nu 30 aya nu 20, hirup keneh nu kamari boga angkot 40 ku ari teu boga sapeda aja moal dibejakeun jelema ge aya ku ari di dieu. Kan tadi ge sasalaman jeung kura iya aya ya Allah lalakon harta sig hade daekeun jeung hayangeun nya teh eta teh kada teu kuawa susah sia kamari sogih sia. Turunan Muhdi, Bupati Muhdi luar biasa, raja di Kabupaten Tangerang. Moal aya 2 Bupati Muhdi, wawasan kahareupna luar biasa sehingga tanunyeun jembatan Cisadane, kemudian di belah dinya teh aya terminal, sisi jembatan di dinya aya terminal, eta hasil pamuhdi kula keur sakola SD. Begitu datang gubernur Jakarta dicacat ku gubernur, cak gubernur teh ya pamuhdi pikirannya terlalu pendek, ini paling 10 tahun kita berwawasan harus 50 tahun ke depan, 10 tahun penuh ini di sini. Jangan di sini cek leli buat terminalnya. Walaupun enak sekarang 10 tahun bener baik. Nah iyalah gubernur Jakarta sakara Ali Sadikin. Oh, ulah naik jeung sia mah. Ali Sadikin. Wawasanna luas, oh bener. Tapi di alam sebab naon? Nyana menciptakan sebuah terminal anu luar biasa strategisna. Di daerah Gondrong Cipondoh asup kadinya, di Pasar Kemis Balaraja asup kadinya. Soal strategi diakui, tapi soal ke depan paling 10 tahun. Baheula kula inget bae istimewa Pak Ali Sadikin memuji pamuhdi. Sugih pamuhdi teh, eureun. Jadi bupatina pelepas teu kudu dicaritakeun ku hari. Masya Allah keluarga. Terus kebelah dia namun kukula diceritakan ketua DPR Tangerang di zaman harita nyaho kula. Kok bisa nyaho? Babaturan abah kula berangkat ke Mekah pada tahun 75. Nya hiji di dia waktu aya anu nipu di Pasar Kemis, ngerekrut jamaah haji Tony ngarana. Tuh bener nya anak katipu berarti tah loba ngajakan abah kula. Terus supaya kanyana dipapageun make sedan kula ge milu sagala teu lah cak abah teh moal kadinya lain dirarasaan sabaraha puluh manusia nu katipu ku Pak Tony per detik ieu teu puguh tarangna teu puguh bujurna.
Abah kula jeung urang Tangerang jeung ketua DPR nyana nu milu ka dieu sugih jasa kanyahoan sugihna angkot Tangerang Kalideres Cengkareng nu nyana kabeh di samping nyana jadi ketua DPR moal dibejakeun ngaranna sebab gua geus tarusah aya incuna ku nu ngaji ka dieu seuri bae nyana heuh bener nya sasalaman tadi ge sasalaman aya incu si eta naik angkot kuari mah baheula boga angkot kuari naik angkot keur carita harta sugih jasa pat susah jasa kuari ye nang saha eta nang Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi Soeharto 32 tahun ngajabat luar biasa harta ku jadi korup wah luar biasa nu ngadaharna lainnya na rugi amat menang hese beleke hasil korupsinya na di sidang tetap dihareupeun Allah di Rabbul Jalil nu ngadahar nu ngalebok lainnya na rugi henteu otak pikir tah nyana nu di sidang anak nu ngeuna anak lagi bakal di sidang deui bae sarua bae namun perjalananna teu beres rugi amat jang pemikiran urang jijah heuh nya aing anu kitu neangan kunaon batur anu menikmati deres mun teu disiksa nang saha eta Allah nu ngakitukeun wa huwal qahiru fauqa ibadi lenser Soeharto jambungeun lenser nang Allah lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah cek Gusti Allah sia ada galawan aing buang kawaraha amat disunamikeun sia ku aing di Denmark nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad di Amerika nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad demo di unggal negara teu dilingseuh ku negara ku pimpinan negara masing-masing dek keluar ti Indonesia teu meunang di berbagai negara dek demo teu bisa tinggal ngadoa ka Gusti Allah Kangjeng Nabi nu Gusti Allah abdi nu Gusti Allah nyeri mah nyeri bae tapi apa daya ieu Gusti abdi mah nyanggakeun ka Gusti dibere angin badai Amerika wah luar biasa parem kerugiannya $590 triliun ji udah dikira macem-macem gua itu bawa omong Muhammadan teu loba omong gua teu neko-neko lawan sia Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah aing mah dicaci maki ge ku sia ja tetep iman ka Kangjeng Nabi Muhammad caci ku sia maki ku sia aing mah moal robah iman ka Gusti Allah geus diserahkeun ka Gusti Allah unggal peuting nyanggakeun ka Gusti meureun lain orang Indonesia bae di Irak di Iran di berbagai negara Gusti nyanggakeun ka Gusti teu puguh teu kaaruh badai di Amerika ndeu kumaha deui lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi di batak sing hade ieu di Indonesia ge ieu kuari pemerintah ngelawan Al-Qur'anul Karim dele tungtung nu sarugi teu daek ngazakat cak Gusti Allah titipan aing siana nu aing hartana ge nu aing ngan ku aing keur coba sia dibere teu daek sia ngazakat awas sia cak Gusti Allah aing teh wa huwal qahiru fauqa moal kebal deui disetrukeun sia ku aing bener bae menyon nu menyon ka katuhu nu menyon ka kenca nu leumpangna ingkleug-ingkleugan janu sugih eta teh ku sebab teu daek zakat rasakeun sia Allah ma wa huwal qahiru fauqa ibadi wali Allah ma asal geus teu daya teu upaya geus gado ajang bangsa jeung umat nyanggakeun ka Gusti jadeg ngalawan kumaha tuh dek ngalawan kumaha aja bejana asal ngalawan rantai jeung teu puguh pamimpin namun puguh pamimpin mah siap sadajan di rantai ge pamimpin ieu teh anu endek arah jujur jeung adil doa bae ka Gusti ngadoana ngan teu meunang menta azab teu meunang ngadoana ya Allah ya Rabbi tunjukkeun pemimpin nagara abdi Gusti janu Gusti tunjukkeun gubernur, tunjukkeun bupati, tunjukkeun camat, tunjukkeun Gusti lurah nu mantap. Aya bae ta lurah teh anu kamari bang kawarah. Poe ieu jadi bener loba. Eta mah tang Gusti Allah dibulak-balik. Peuting nang Gusti Allah, beurang nang Gusti Allah. Hujan nang Gusti Allah, panas nang Gusti Allah.
urang hirup nang Gusti Allah isu pageto paeh nang Gusti Allah aya di luar naon kitu ngaranna kakawasaan jeung iradat Gusti Allah moal aya wa huwal qahiru fauqa ibadihi lawan Gusti Allah mentak lamun geus diasupkeun ayat ieu ka jero boga naon atuh urang kasep dijadikeun kabanggan goblok cak Gusti Allah sia dibere kasep lain pake sujud ka aing dipake bobogohan jeung gerang karawang boloon sia dibopengkeun sia ku aing sia bopeng wal qahiru fauqa ibadi dibere geulis lain pake sujud ka Gusti Allah endahan pakai di layar kaca di layar perak layar emas boloon ta budak dileukeun ku aing sia moal kebal deui keriput ngedadak wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah ya Rabbi contoh nu sugih jadi susah lain setik nu gagah jadi lemah lain setik nang saha nang Gusti Allah nu turun tina jabatanana langsung nang Gusti Allah kitu kene nu susah jadi sugih nu lemah jadi kuat anu rakyat jadi pejabat ngabuadeg ku ari mah nang Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadihi itu daya teu upaya urang mah aya nang ngayakeun Gusti Allah hiji perkara nu aya di luar pengadaan Gusti Allah nang Gusti Allah moal aya hiji perkara lain nang ngeuweuhkeun Gusti Allah moal aya atuh berarti aya jeung eueuh nang Gusti Allah hirup jeung paeh nang Gusti Allah iya lawan ta wa huwal qahiru fauqa ibadihi asupkeun ka jero hate urang pelakeun tanemkeun Gusti atuh abdi mah teu aya nanaonan mata nu ku abdi dinikmatin nu Gusti waya dicokot mah dicokot bae engke bahkan rabun-rabun ceuli nu pake ngadengekeun sagala kanikmatan suara-suara nu Gusti supaya mah ditorekeun ku Gusti eueuh nanaonan contoh tatangga abdi geus teu deuleuh geus teu ngadenge dicabut ku Gusti meureun isu pageto mah abdi Gusti nu Gusti seserahan urang ka Gusti nyerahkeun sadaya-daya irung bisa pake hirup udara nage nu Gusti anu ku urang dihisep ka jero kaluar ka jero kaluar ka jero oksigen alam ti Gusti sing hade teh ketika ku urang dihirup aya dirinya teh nur ilahi jadi makrifat ketika kurang dihirup kadinya aya tetapi panyakiteun jadi darah tinggi hirup kurang jadi virus dan lain sebagainya itu ya orang menang Gusti wa huwal qahiru fauqa ibadihi sing hade dihalangan ku dokter make masker teu meunang aya penyakit asup nu pangheulana kena penyakit nu make masker iya tuh guys kok itu bae tuh ti Gusti Allah sakadar suruat sareat mah horeganan lamun geus cak Gusti kitu bae geus teu bisa ngan memeh datang ka hakikat eta urang dikudukeun bersyariat tetep kudu bersyariat aing mah diuk bae dahar teh dahar ge kumaha Gusti geus datang encan sia ka dinya geus datang encan lamun keyakinan sia geus datang ka dinya bakal bener tapi lamun sakadar ngadenge surah encan keyakinan mah bisa payah kalaparan sia ulah tetep bae sapoe geus nu mere dahar meng nginum ji aing jadi kos kieu ya geus jadi kunang-kunang poa payah geus kurang keyakinan sebab naon sia keyakinan ka Allah na melalui naon coba heula mentak tama kudu ditungtun ku guru thariqah untuk mencapai hakikat lantaran make contoh-contoh kapan ji keyakinan teh aya ilmu yakin aya ainul yakin aya hakul yakin lamun urang geus datang ka hakul yakin dicontohan ku cak-cak teu kudu hese Imam Syafi'i mah dina hikam nya nama nyonton make cak-cak urusan rizki teh kumaha cak cicing bae iber henteu ka mamana henteu nu datang dahareunana ka nyana atuh nanaonan tareungit datang ka nyana coba jeung panyakit eta reungit nyanana cicing bae cak kunaon tuh reungit ka dinya caplok pan eta dahareun nu datang ngaranna dahareun tah mun urang geus boga keyakinan model cak-cak menang cicing bae urang geus lamun aya kiai cicing bae kiai cak-cak
manuk onam cek sehato ilah manuk onam nyana ayah hibran ti sayangna merendah kene sanajan nyana teh berangkat khimason tagdu khimason taruh bitonan nyana indit ti sayangna keleh beteng sore datang ye gendut betengna teu pernah kadenge manuk boga pabrik teu pernah kadenge manuk boga perusahaan sugan supermarket Indomaret dan lain sebagainya tapi nyana indit ti imana hiber sore anakna kaparaban nyanana gendut ngan eta make usaha kene nu leuwih hebat cak-cak nyana mah asal keluar bae tadi paratok teh huluna cek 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 kadang-kadang kupu-kupu nu gede ge kadahar bae bloon teh kupu-kupu deuk naon tuh kadinya ieu nang saha eta ngatur nang Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadihi gua rendut eta cak-cak pohara jasa lempang teu daun teu dahareun udah ratangna atuh berarti urang mah ieu bloon eleh ku manuk eleh ku cacak make jeung gelut sagala urang mah neangan sesuap nasi make jeung teu salat sagala neangan sesuap nasi eleh ku cacak eta cak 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 kadengena doang kurang padahal mah Allah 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 jika kadengena kurang cak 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 lamun urang dibere kaberenehan sieun ka cak-cak sebab nyana teh muji Allah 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 urang lamun keur hees kieu aya cak-cak haju urang dibere kaberenehan Allah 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 sial nyinggung aing sial sia Allah Allahan aing kerek bloon sial bisa dipaehan ku urang cak-cak tak eta kitu teh eleh ku cak-cak urang waduh sehato ilah mah geus pohar jasa hese urang nyaritakeun ilmu hakikat lamun eueuh sehato ilah hese tah dibere contoh ku sehato ilah teh datang henteu sia kayakinan sia kadinya datang ka manuk maka ikhtiar kene ngan sakikituna datang ka cak-cak geus ikhtiar sama sekali urang datang ke mana kudu aya nu nungtun mimiti ngaji heula supaya ilmu aya ilmu geus aya ilmu ngaranna ilmu yakin ye bener ya naik dilaksanakeun supaya datang ka ainul yakin sageus datang ka ainul yakin dibere deui hak jadi hakul yakin geus datang ka hakikat didinya nikmat hirup bus datang ka dinya lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadih Gusti Allah maha nu maha ngalindih nu maha gagah saluhureun manusia saluhureun hamba di antara keistimewaan jeung kagagahan Gusti Allah teh wa yursilu alaikum hafadzah Gusti Allah ngutuskeun urang kabehan ka malaikat hafadzah malaikat hafadzah teh malaikatun tusi amalakum malaikat anu tukang ngitungan jeung nuliskeun kana amal-amal urang likuli insanin malakani tiap manusia aya dua malaikat malakun an yamini hiji malaikat dikatuhun wa malakun an shimalihi kadua malaikat dikencaeun sing yakin sing hade aya dua malaikat posisina cek sakaol mah di dieu malaikat teh cek sakaol mah di dieu di bibir katuh urang ditungtung bibir kenca urang cek sakaol mah nyana teh dipundakeun urang eta mangan sakadar caritaan-caritaan beuki ka jero nu jelas aya dua malaikat yakinkeun deuk di mana bae posisina hiji katuhu nu hiji dikenca nu belah katuhu teh ieu nyana tukang nyatetan anu bararagus faida amilah hasanatan katabaha sahibul yamin di mana orang berlaku baik ditulis ku malaikat nu aya di katuhun orang salat orang puasa orang zakat orang ngaji orang sedekah anu kanyahoan amal-amal orang mah kanyahoan kabeh ke ku malaikat moal aya anu kaliwat kecuali nu aya di qalbu urang malaikat ge teu nyahoeun pokona mancak di dieuna ge pancak di dieuna tah malaikatun tusi amalakum pagawean berarti pagawean zahir dicatat kabeh jang diangsongkeun engke ka Gusti Allah do bakal ditimbang teh ya catatan amal urang engke bakal timbang catatan amal urangna ngejedog di dinya
di mana-mana beramal goreng. Wa idza amila sayatan qala sahibul yamin li sahibis shimal. Di mana-mana urang sebagai manusia ngalaksanakeun kagorengan, cek malaikat nu katuhu bebe jaka malaikat anu kenca isbir ulah waka dicatet heulana, ulah waka cak malaikat nu kenca pannyana ieu geus maksiat heula la'allahu yatubu minha, sugan bae nyana tobat geus ulah waka dicatet karunya engke di akhiratna. Masya Allah, wah rajas. Ketika beramal bagus langsung catet, tapi ketika beramal goreng malaikat nu katuhu nganasehatan isbir ulah waka catet, ulah waka cak nu kenca padi geus beramal goreng nyana heula la'allahu yatubu boting tobat ke abeh ulah aya catetanana. Oh guys tunggu aya Ki Haji ngebonceng si Mbak cak anu katuh ulah waka catet ulah waka sabar heula nan sabar. Oh tobat beres balik Ki Haji seserian mantap jasa. Terus sabar apa ya sampai sapeting sampai sapeting nyana teh masih seserian kan we kakarak cak nu kenca kumaha ya catet atuh geus ku situ mah catet. Tapi lamun berangnya ngabonceng Simba ngabonceng Lampung putih gede adat penting natas kisah Gusti aduh renganan eta lain mah rom Gusti haram nyana nyekelan kacang keng abdi aju ku abdi direm susuna karasa katonggong. Aduh eta jahenya gede cenjekna susuna sotobat Gusti ka Gusti moal deui tuh teu dicatet kumaha teh cenah cak nu kenca geus tobat geus coba boleh catet. Lamun datang ka isuk deui nya teh eta datang ka perlakuan nya datang ka ngalakukeun can tobat ya catat. Masya Allah karim mendak sing ade dua malaikat na ieu lah wa yursilu alaikum hafazah, dua malaikat. Jadi akhirat buku urang aya dua, hiji nu belah katuh nu hiji belah kanca, dihijikeun dibuka satu persatu tet salembar demi lembar salembar demi lembar salembar demi lembar tenden di mizan timbangan nu kanca tenden di mizan engke mizan nu katuh nu ieu mizan nu kanca nu ieu beratan buku nu mana urangna aya di tengah-tengah di dieu sedengkeun timbanganana segede dunia nu deuk ditembangna segede Haji Asep leutik jasa cek urang atuh tah teu kudu gede-gede naon eta deuk nembongkeun kadahsyatan Gusti Allah buku ditimbang amal teh katuhu jeung kenca cek urang dihadapkeun ka dieu urang geus berembagan ka mana ya aduh puyang urang makanya ditonton ku manusia kabeh Haji Asep maju timbang teh caki Haji aing kumaha ieu lalakon koteng masih kena oyak-oyakan tah jelema ge mah nuluku nu kiceup-kiceup ngenca aduh cek malaikat ji ngenca ieu aya amal naon emang kita coba amal naon itu numpang dahsat-dahsatna. Aduh iya ngaboncengan si Mbak SMS-an teu katobatan eta bahaya sih ada dan lain-lain. Duh urang nyaritakeun popoek bae ternyata cek Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kenging ti Kangjeng Nabi horeng zulmah teh aya 5 poek teh aya 5 macam haju bisa dicaangan make lampu-lampuna 5 poek nomor kahiji hubud dunya teh poek teh mun teh di lampuan teh dicaangan abras-abrasan jelema nu mantak main judi hubud dunya haju teu boga cacaang atuh nyasab
jelema nu matak maling lantaran hubud dunya lamun teu dicaangan atuh terus we ti mimiti maling sendal jepit maling sendal kulit kabelah ditu nu memaling kulit naon bae maling hubud dunya nu mantak pemerintah korupsi teh hubud dunya nu mantak jelema daek ngabunuh teh hubud dunya abras-abrasan lamun teu dicaangan nu mantak aya caangna wasraju lahu at-taqwa lampuna jang nyaangan hubud dunya adalah sieun ka Allah sakitu bae sieun ka Allah teh lampu urang dagang hubud dunya ngaranna lamun urang dagang na hubud dunya nimbangna ge nimbangna mun meuli ditambahan mun ngajual dikurangan eta di Lampung eta mah haji kos gitu KTP-na orang pondok atuh lamun dagang karung dioplos bae Masya Allah karim eta hubud dunya teh kos gitu geus acak-acakan we pokona mah dek digawena nyogok keur digawena loba korupsi eta hubud dunya Masya Allah poek teh kos gitu teh poek we hubud dunya mah termasuk dunia awewe lamun aya lalaki geus resep ka awewe atuh poekna kali poek deh geus poeknya sata mah atuh aya aturan buruan dijual pakai kawin buruan imah lah aya sabaraha meter mah kulantaran urang Karawang Iceupan dijual eta pan ngaranna poek eta dogos gitu pamajikan nu kolotna mah nu di itu biasa tadi tanya-tanya poek teu kadeuleu pamajikan teh asa kadal we meureunnya inu kadeuleu itu eta hubud dunya teh kos kitu teh nah ieu lampuna sieun ka Allah lamun geus sieun ka Allah dunya mah dunya bae tapi moal daek maling dagang mah dagang bae tapi moal daek ngabohong digawe mah digawe bae moal korupsi dan selanjutnya jadi berarti lampuna takwa teh sieun ka Allah namun urang geus boga sieun ka Allah selesai hirup geus dibat bae pokona hayang supaya sieun ka Allah tanu hese ge hayang supaya sieun ka Allah teh hese jasa tah teu daek sieun bae ka Allah ya urang lamun sieun ka Allah mah pantar kieu mah moal baekeun boga HP ya HP mah itu mah pan kikiran we kadang-kadang seuri sorangan ih aki-aki seserian sorangan tolol teh coba nama tolol bin goblok sebenarnya mah seserian sorangan nu edan tah mah eta ngaranna sieun ka Allah hayu coba anu ngabohong napan kuku keur di makula ya nu teleponnya na iya di jalan cek sakedeung deui goblok sia diem hayu atuh eta karana kos kitu teh ya teu sieun ka Allah Masya Allah karim tah hayang supaya sieun ka Allah komo geus kolot kumaha tah carana abeh mun dagang make aturan syariat ja sieun ka Allah mun urang digawe di pemerintahan moal korupsi ja sieun ka Allah mun urang di pabrik sarua bae moal korupsi ja sieun ka Allah urang kuli sesuai jeung aturan kuli urang tani sesuai jeung aturan tani urang jadi kiai ge teu ngajualan ayat kan ieu teh lobana mah ngajualan ayat taju ka dituna atuh ngaranna ge ngajualan ayat nu halal jadi haram nu haram jadi halal eta kiai lain di dieu mah pusatna ya Allah ya Rabb lamun urang baheula ngadenge seluruh kiai sadunya ngaharamkeun jual beli anu dua akad berbeda harga kredit ngaranna wabeh ngaharamkeun kok kuari mawanieun kiai teh ngahalalkeun eta berarti kan jual ayat lamun baheula urang ngadenge sia ada sia ulah sok nyokot duit bank anakan sia bahaya sia haram teteh menya ai onta teu anakan ai bebek teu anakan ai duit di bank anakan
aya ge onta nu anakan mah bebek nu anakan mah masya tak anakan iku naon aju kuari duit di bank anakan baheula mah sepakat kabeh harap kuari kiai nang tangan ku jadi berubah sih baheula mah pemimpin teh teu meunang awewe mah ulah sepakat kabeh haram moal aya baheula mah nu ngahalalkeun kiai adapun jadi jeung teu jadi lain urusan ngan ngahalalkeun mah moal aya ayeuna kiai nang tangan teu meunang sote imam salat cek cenah ge aya imam nagara mah teu tenan hayu deuk kumaha tah ieu ngaranna kiai jual ayat iya tuh kiai mah ayeuna bisa istighfar tolol sia nah kan jauh diterima jauh teh istighfarna tak eta kuasieun ka Allah teh hese jasa Masya Allah geus nyaho urang teh ngan ieu cara jang sieun ka Allah nu hese teh eta kumaha tah hayang sieun ka Allah kudu nganyahokeun atuh zat Allah sifatna af'alna jeung asma urang kudu nganyahokeun sifat nu wajib di Allah nu mustahil di Allah kudu nganyahokeun asma Allah ke bakal kaharti tina af'al asma jeung sifat kana zat Allah pendidikan kos kitu teh moal aya di sakolaan moal aya lain ngaleutikeun ka sakola jang pendidikan model kos kitu di sakola moal aya geus lamun ti leutik sakola bae moal wauh ka Allah kabelah dituna teh sieun ka Allah ana teh sieun ka Allah geus siap jadi seuneu neraka aya ge pendidikan kos kitu mah di pondok pesantren santri-santri teh nyana geus wauhan ka Allah santri atuh wauhnya nama sebab nu diajina ge atuh bang sabab Allah malulu mentek moal daekeun maling santri mah leutik mah kagok cek cenah moal daekeun tah jadi dimimitian mengenal Allah teh ti leutik keneh supaya engkena ngerenyed sieun ka Allah lamun ti leutik dan teu dididik model kos kitu atuh eta timimiti faud terus TK naik terus asad asam up naik terus TK SMA kuliah teu pernah wauh diwauhkeun ka Allah melalui sifatna nu wajib jeung mustahilna tah iwati di pondok pesantren mentek aya jelema nu daekeun mondok hiji bae eta teh bisa menaungi sadesa bahkan sakecamatan ku saurang nu mondok sakecamatan jadi tiis iuh ku saurang doang oh alhamdulillah di mana emang sia mondok ya Allah ya takwa dah kacaritakeun baheula teh aya jelema di masjid magahan ngaji nu pohara magahanana lantaran bisa meureun ngajina jol bae aya santri kadinya ngadengekeun barang ngadengekeun sapoe dua poe ngeunaheun ngadenge ngajingan nu meredahan lapar ceknya hari ieu bae dieusian tapi beuteung teu dieusian remeng-remeng dadeleuhan ceknya remeng-remeng di jalan ceknya ieu mah jang meuli teu boga duit ndek digawe jaleuleus moal bisa tanaga digunakeun pake gawe lah ieu mah ndek neangan mana nu bisa dicokot maling berarti ndek maling mah haji santri ya cerita santri geus terdorong ku lapar teu kuat keluarnya nanti masjid naik ke luhur genteng
barang dibuka luhur genteng eueuh nanaonan pindah deui ka genteng nu sajid di deuleu deui eueuh pindah deui pas suka tilu ayatna diturub saji bangun ieu mah kadaharan jagana turun nyana ka handap langsung asup begitu asup dibukakeun Masya Allah hararangeut daging aya kemudian tulauk aya kemudian terong aya terong bantep mulai cokot kunya begitu dicokot dek dihuapeun nyana inget Masya Allah naon hartina aing ngaji ja aing teh pan dideuleukeun di teh ku Gusti Allah meureun ja aya keneh tanaga mun aing datang ka maling meureun dipake ka bendu ku Gusti Allah sedangkeun hirup teu nyaho ieu teh sabaraha poe deui Habib Abdurrahman nu tadi maot jam 5 masih keneh ngobrol deuk rencana ka Monas ngahadiran Habib Umar Al-Hafiz Yaman tiba-tiba setengah genap nyana kekeleyengan pingsan bawa ke rumah sakit sampai rumah sakit geus teu aya di jalan meureun maotna jam 5 masih ngobrol di can puguh ya datang ke isuk atuh seumur mah ditebakna ku atuh nya almarhumah ge sehat umurna ngora keneh tapi pan nu apal nah eta si santri teh ngahulang manya aing maling cek nyana lah geus dipasrahkeun bae geus ka Gusti Allah kumaha aing mah aya nu merena atawa aya milikna aya rezekina dipasrahkeun geus ka Gusti Allah daripada aing maling sieun aing ka Gusti Allah ku siksana tah aing ngaji mah pan geunah ngaji mah pan geunah coba lamun teu ngaji keluar ti masjid mana nu mejeuna ye sendal kulit mantep ya tadi kiai bangun make sendal kulit nu kiai pan dicokot nontak nyokot nu kiai manya kiai marah ceknya moal lah mantep asal ke masjid korban sendal hiji asal ke masjid sendal hiji kepanggil nu malingna ge atuh ieu deui bae tah terjadi nyana tutupkeun deui turun saji keluar ke masjid deui kieu bae masyaallah jadinya ninggalkeun maksiat bentuk maling padahal dalam keayaan laparnya dasarna adalah sieun ka Allah sakitu ditanya ku guruna ceng amane bangunan leuleuseun amat kade tiuk di dia orang mana orang anu geus kawin danjan ih cak hatena aing hayang dahar tanya kawin jauh amat sih kiai atuh encan cekeun encan teh emang teu hayang apacan laku kumaha mama bae lah disebut teu laku jaya beungetan kula itu beungeut mah beungeut bae ngan lamun dibawa ka solear 12 sih ieu mah ngan buntutan doang ceng sia bener can kawin encan nah ieu mah kieu kadeuleuna ku mama jang geus pantes kawin daek teu kawin atuh aya ditanya kawin ka kula mah pasti daek jeung kula mah normal bari nyekelan beuteung we nya aing sebenarnya lapar sekan kudaon ditanya kawin emang awewe na mana cek ieu lamun maneh siap kawin ke ku mama bakal dikawinkeun jeung hiji awewe ke dipanggil awena panggil awewe pake cadar teu kadeuleu punyana dileuk bae si cadar sakeuna nipun teh ieu besi ieu lain karena Allah make cadarna barang dibuka orang irung ka mana bibir ka mana besi kitu doang bagus make cadar inget gak Habib Lutfi bae aya awewe tiluan gak Habib Lutfi make cadar dicarekan gua Habib Lutfi lain dicarekan naonna maksudna ari beungeut di cadaran tapi ternyata ai ulin ka pantai
ulin ke pasar ke mall atuh maning nyadaran hate di diri cadaran sanajan banget teu make cadar tapi mun diajak ke pantai embung mending eta mun diajak ke mall embung kunaon sia embung atuh teu boga duit aing ka mall tah hebat awewe nu kitu daripada make cadar diajak ke mamana wow malah ngajakan ka salakina ka sekali-sekali kita ke pantai cek salakina tuh di Palu ge tsunami ya ulah sieun ka tsunami mah ya waktu-waktu udah tsunami mah tepan awe blon eta kos gitu hebat memakai cadaran teh tapi ditanya kurang diajak neng kurang ke pantai ulah kak pantai mah paranti maksiat wah hebat tah eta neng kurang balanja ka mall lah cukup di dinya bae dihareupeun imah teu kudu ka mall-mall mahal kak bener ge orang boga duit mah aing pake ngabangun majelis kak udah sok dihambur-hambur ka duit mah urang mah make baju nu 50.000 bae udah sok baju 500 sajuta kitu dan naonan kan geus teu di mall-mall tiis takkan hate ngeunaheun tuh sia bang semua aya bae ye suuzon karasa kumpa majikan nyana meureunnya ya Allah ya Allah ya Rabbi kak ay kakak iya bangunna puyangan amat geura pu kakak keur ngabangun pondok ya ju atupan kurang duit da kakak teh gadoan can ka polester Masya Allah ay kakak kos boga pamajikan saha bae ieu pan emas nang meulikeun kakap tah jual ieu tah jual tah kak tah ieu mah dipamerkeun di lain pameran jang sasa ieu mah keur salagi teu butuh ayo butuh mah ayo jualan jang naon kula make ieu ayo pondok teh anggeus ayo teh jualan geus kabeh ke gantian ngeunaheun gadengeuna tah urang boga pemajikan kos kitu ieu mah pondok teh anggeus bat haju duit teu boga ayo praktek tah prak urang ngomongan pemajikan ongkorong jual bae heula can puguh kabayar guys ini maning pepegatan asana galedeg sing cileger tah icak mama teh cak bawa neng gade datang ieu masalah dek nanya bae neng ieu daek teu ka lalaki itu insyaallah abdi mandek nurut bae cik eta kiai teh ceng santri ieu teh hiji awewe dikawin ku hiji lalaki kakarak ge boga anak hiji maot anakna haju pamajik salakina maot jadi irang da ta ieu karunya geus aya imah kemudian eueuh nu ngajejeman aceng daek teu kawin ka dieu aduh insyaallah cek insyaallah dek ulah cek teh geus haju langsung neangan saksi dua TCC langsung dikawinkeun ku kiai nendak walina diteangkeun aya beres geus langsung diantar ka imahna jeung kiai-kiaina kabeh barang sup ka imah jaya mah nuku aing dek dipaling teh cek aing dek paling kadaharan ka dieu orang ieu jelema Masya Allah nyana gedeg-degan we hadena aing teh jadi maling cek yana aduh asup ka dieu nyana luak lieu geus teu salah cek yana turup saja nu ku aing diangkat ke ieu cek yana ieu bener ya pas tah eta kunaon eta nah tata dina takwa ka Allah cek Kangjeng Nabi saha jelema anu tepati-pati ninggalkeun hiji perkara maksiat sieun ka Allah kecuali bakal diganti ku nu leuwih bagus. Tata dinamakan manehna nek maling kulantaran teu jadi malingna ditanya ittiqallah sieun ka Allah atahu bakal dibere khairon min nu leuwih bagus. Masya Allah mun maling mah nyana ngan samaling-malingna doang beteungna jadi sebut tapi kulantaran ninggalkeun maksiat sieun ka Allah kadaharanana dibikeun kanyan
imahna tuh tinggal ngesian nu boga kadaharanana ge los dahar jadi imah kabeh tuh pasakanana jeung nu masakna jeung imah tak eta ninggalkeun maksiat lantaran sieun ka Allah Subhanahu wa taala bakal diganti dibere ku nu leuwih bagus sok lagi urang diajak ku babaturan urang nonton orkes yuk ayo guys datang ke jalan moal aing moal kunaon sieun ka Allah aing kos kieu ge aing teh santri kos kieu ge aing aya imanan mun sanajan lain santri aing sieun sabaraha sih kaindahanna leuwih duaan sabaraha sih kanikmatan ngadengekeun musik gas aing mah sieun ka Allah beuh eta jelema moal kebal ge bae kerja jelema sugih sebabna ninggalkeunna karena Allah tanya sih kunaon eta mun nonton orkes mun nonton biduan sieun aing mah ka Allah bo aing mah kekarak ngadenge sia ngomong kos gitu kalau loba omong tanya ka Haji Pendik Haji emang kunaon teu nonton orkes aing teu boga duit tolol boga duit aing nonton lain deui tah kos kitu mah lain deui tah mah na ieu ninggalkeun maksiatna teh lillahi ta'ala ittaqa Allah sieun ka Allah ta eta teh jadi cacaang bahkan bakal dibere leuwih bagus dah ulah ditanyakeun Allah nu bakal mere nah hubud dunya poek lampu nu nyaanganana sieun ka Allah Masya Allah kan nomor kaduana zambu dosa eta poek ulang lamun berdosa poek cacaangna adalah tobat ka Gusti Allah lamun urang maksiat jeung eueuh nu sepiti maksiat ai manusia mah jalain malaikat jalain setan urang kos malaikat henteu kos setan mah asana aya nu jelasna urang mah baena nah ieu teh urang berdosa pastilah manusia mah ngan aya jalan jang ngabersihanana ialah tobat ka Gusti Allah lamun jelema bisa tobat ka Gusti Allah geus selesai kajen teuing nyundul dosa ka langit nyundul iman nyundul atuh dosa-dosa kakarak sakengkeongan mah teh dianggap ieu mah nyundul ka langit tapi urang tobat ka Allah haju ditarima selesai Masya Allah kan geus lobakeun maca istighfar ka Gusti Allah nya astagfirullahalazim wa atubu ilaih eta cacaang tah asa ulang maca eta bray astagfirullahalazim wa atubu ilaih bray astagfirullahalazim wa atubu ilaih bray ulah kurang sampai sabeting 70 kali 70 kali teh ulah kurang bagi 5 waktu berarti 70 bagi 5 sabarang Haji 350 ya Allah ieu kumaha ieu mah Gusti masa 70 dibagi 5 350 heran nih mah ngaloba painganan dagangna bangkrut atuh ieu hitunganana Masya Allah eta 70 bagi eta keur minimal Astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi istighfaran ku urang tujukeun ka hiji-hijina anggota urang mata astagfirullahaladzim Gusti mata abdi ti mimiti beuntak ka zuhur ka asar ka magrib datang ka ayeuna ieu urang nu sarete tah meureunana ieu mata teh loba jasa dedeleuhan pake neuleu nu dilarang ku Gusti sibaran kurang memesare astagfirullahalazim wa atubu ilaihi kitu kene ceuli ya Allah ya Rabb Gusti ti mimiti hudang abdi terus datang ka isuk-isuk zuhur asar datang ka ayeuna loba meureunana ieu nu ku abdi kadenge nu dilarang ku Gusti irung sungut leungeun dan sebagainya istighfaran urang memeh sare teh beusi teu hudang deui loba jasa anu salakina blek sare ih cenah ka haji eta teu hudang-hudang subuh ge dihudangkeun ku majikan isuk-isuk oyang kabeh maot berarti oyang kabeh oyang tah eta kan kos kitu tah
mantap orang loba inget ke Gusti Allah istighfar. Nomor katiluna poek teh al qabru kuburan teh poek. Kuburan teh poek teu kumaha poek batu. Bayangkeun ngan sakadar jang awak doa aju make tataban. Ya Allah ya Rabb. Anu urang teh ngabanggakeun beungeut urang. Dipoles banget 2 jam di hareupeun kaca ge kikian. Miti dibersihan, aju dipoles, aju dihideungan, aju beureum, aju koneng keluar kos barong. Menangnya saya capek, jadi kebanggaan. Isuk pageto, asup ke kuburan, bukakan, tempelkan karena tanah. Cina ima jenderal, jenderal tinggal jenderal. Cina ima kapten tinggal kapten. Cina ima presiden tinggal presiden. Tempelkan. Cina ima kiai, komo kiai, bebaskan habak. Tempelkan. Cina ima pedagang karung, pedagang karung mah maningan ge. Maningan memeh ku malaikat ku urang gedrug-gedrugan gitu. Tempelkeun banget, masya Allah garib. Tesaha, tatabanan, tek, korlak. Ya Allah ya Rabbi, bayangkeun ku urang, renungkeun ku urang, bakal jasa urang. Kuari mah urang ngahadiran nguburkeun teh batur, ngahadiran batur deui, tahlil batur deui, ilaruhi anu. Satu saat ila ruhi Haji Sufendi. Jawab teu kajet ku kumaha bakal. Hayu. Renungkeun ku urang bakal urang. Dek teu kumaha poekna atuh. Jasa pira jero kubur. Mantak cek Sidina Abu Bakar Siddiq. Nomor katilu poek teh al qabru. Kubur. Beres. Talqin. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو حي دائم لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Talkin mait kan yang harap ngulon nu talkinna yang harap ngetan nu mantak yang harap ngetan kan mapatahan abeh paharep-harep. Secara aklina abeh paharep-harep nyana yang harap ngulon urang disirah denganna berarti yang harap ngetan beres mapatahan doa ai doa mah urang sarua nyarep ngulon sebab Baitullah na aya di kulon abdolna tah kos kitu besi bertanya-tanya kunaon sih cenah kiai aya nalkinan osok kitu naon ngaranna nya hareup ngetan maitna ngulon kan keur mapatahan tuh hiji diu sebab di jerona ngedeng ari masyarakat anu penghadir nangtu seperti eta lah Imam Subki nyaritakeun ketika dibacakeun talqin sakumaha tadi hayyun daimul la yamutu biyadil khair wa ala kulli syai'in qadir kullu nafsin dha'iqatul maut fa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Udang mait nyekel tadi cak Haji Pendi oh pae aing pae aing oh bentar jekel tadi tataban urang bakal seperti itu. Ya Haji Sufendi nyadakan kieu oh kadenge tah urang di jero kubur nulangkeun di luhur kadenge urang mah ayana di alam mulki jana di alam barzah kadenge maha kawasa Allah mun pada urang hirup makan teu kadenge tapi lantaran beda alam arwah kadenge
mun teu percaya paeh ge ya Allah ya يا هجي سفندي اذكر العهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة وهي الشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. Langsung hudang cik Imam Subki udah memperhatikan وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الآن في أطباق الثرى وبين عساكر الموتى فإذا جاءك الملكان الموكلان بك وهما منكر ونكير فلا يفزعك ولا يرهبك فإنهما خلق من خلق الله تعالى عز وجل. وإذا سألك من ربك ومن نبيك dan selanjutnya diperhatikan tak eta talqin. Masya Allah poek kuburan ieu nyaritakeun poek pasti poek kajen kumaha dek di mana-mana nang cacaang atuh. Tapi horenganan aya bakal nu nyaangan teh wasrajulahu bila ilaha illallah. Lampuna nu nyaangan kana poe kuburan dengan membaca la ilaha illallah. Tah keur di dunia na sering maca la ilaha illallah minimal mata sholat tilu minimal tilu teu kaburu-kaburu amat bari leumpang lah dari leumpang geus assalamualaikum ah batur mah wiridan aing geus keluar bari make sendal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah beres geus sia ngan tilu ulah loba omong geus tilu ge cak kiai caang bakalna geus aing mah nurut ka kiai caang ngan metetet gitu cara lampu mah lampu nomor seberapa kan seberapa watt Pak Haji 5 watt abang Pak Haji bakal 5 watt atuh masa aing nonton TV berjam-jam kieu aing zikir tilu bagian bangun teu kuateun jang nyaangan kuburan urang Masya Allah karim caang bakal laku la ilaha illallah mana deui nu nyaangan kuburan tahajud saat batur lelap berang teh capek nuka kantor nuka pasar nuka ladang dan lain-lain berbagai kegiatan ke pabrik lelap nyana sare tapi di tengah-tengah lelap na batur sare orang kuda mandi wudu tahajud batur kere orang tahajud sholli sunat tahajud Allah eta bakal nyaangan kuburan ya itu bukan kaisin bolon ada tahajudan tahajud jangan kuburan Masya Allah eta teh saat-saat batur tengah peuting sare poho ka Allah urang inget ka Allah geus puguh maca la ilaha illallah tahajud ngagebrai caang di jero kuburan teh caang jeung loba batur ulah disangka sepi di kojol kubur teh wah loba jasa loba babaturan rame alabatan mall ditanya kurang ke ieu saya kasep amat kula nu salat 5 waktu teh Masya Allah ieu nu ieu ih kula teh ieu teh puasa ya Allah ya Rabbi ieu nu ieu kasep amat kula haji ieu nu ieu abdi mah zakat ya Allah karumpul kabeh iya masalah main serang amat abdi tahajud cek teh tanu nyaangan ayeuna teh abdi tahajud anu iya abdi duha ya Allah ayo iya abdi jariyah karumpul kabeh mengelilingi urang pas aja pengen Aisyah sah jore amat iya pan kula anu dagang ngabohong teh jadi kula awas ya iya bapak ngonapan serem amat atuh pan Mang Haji meuli karung di pabrik teh pantah aya duitna mah sakitu hayang menang barang sakitu ya otomatis pan kerjasama jeung satpam ulah kaganggu sia ulah kasinggung maksudna tuh kitu mah kitu bae heulana eta jadi batur di jero ya Allah ya Rabbi geus puguh meureun polisi mah
anu nyana penegak hukum tapi nabrak hukum geus boga babaturana bauna luar biasa. Ya Allah ya Rabbi, komo kiai nu ngajual belikeun ayat malah geus cilaka luar biasa. Bakal babaturan anak kos karar itu di jero. Cak aja pengen depan unu kasepan nanti ya man. Cak jana tuh manggih kasep di mana pan aing salat teh hayang kalem ku tetangga sih mah. Tuh ya Allah ya Rabbi terjadi karena rasep teh Masya Allah. Bahkan aya nu geus kieu bae tah eta naon eta pamonggol jangan tuh jangan bongol sia. Kieu amal ya Allah ya Rabbi renungkeun ku urang-urang bakal maot sementara amal bakal bermunculan mengelilingi urang bagus kadele bagus nah karasa ku urang nikmatna di jero kubur jore amal urang bakal kapanggih di jero kubur ulah waka ngajembat di jembatan Shiratal Mustaqim. Ieu di jero kubur geus kapanggih urang. Masyaallah karim mantak Imam Sibaweh mawanieun jasa ditanya ku malaikat munkar nakir lantaran naon? Lantaran amal-amalna pohara loba di sekelilingna. Begitu datang munkar nakir nanya ke Imam Sibaweh jago nahu man rabbuka. Tuh dia tanya. Cek malaikat. Man rabbuka. Sambarangan cek Imam Sibaweh. Ih, cek malaikat ieu kakarak. Mangi jelema ditanya kos. Tanya tilu kali awas yang teu bisa jawab. Man rabbuka. Dia man kalimah naon man. Jipan malaikat bantu mondok. Atuh bebeja ka Gusti aya hamba Gusti ditanya man rabbuka nanya deui ka kula nanya kumaha nanya man rabbuka teh mana man kalimah naon atuh lain dijawab Gusti abdi mah bantu mondok geus amankeun hamba aing nu kos kitu mah datang deui malaikat nanya deui sia henteu aman coba eta Masya Allah karim kunaon eta bisa berani kos gitu lantaran di sekelilingna tuh tersambarangan coba Haji Pendi misalnya ya ditanya man rabbuka man kalimah naon sih ya goblok tuh tanya ke aing emang teu nyaho sia dipiteskeun ku aing sia atunya na ge neuleukeun jana ge ulah saman mana nya nurutan aing nurutan Imam Sibaweh atuh ulah saturutan-turutanana tah iya jadi malaikat ya tuh gempeur ih ka Sidina Umar mapan komo Sidina Umar mah cek malaikat isi tanya tah ulah aing sieun kulantaran tugas pebenya heula pan malaikat ge mun kana Umar punten naon kulantaran kula mah tugas ieu ditananya rek tanya aing waduh serem ka wali-wali Allah mah serem sebab Sayyidina Umar mah pan galak keur hirupna ge aya jelema salat teh cepet jasa Allahu Akbar didelegeun mah Gusti Umar disebut salat kiamat sih barang 2 rakaat salat mentana poare ya Allah ya Rabbi Gusti abdi teh hamba Gusti abdi mah menta diganjar anu loba sehingga dikasorgakeun menta bidadari nu loba abdi mah Gusti ulah ngan sakadar 70 tambahan deui dicekal we Gusti mah hei ai sia salat kos kitu ai pepentahan loba jasa teu isin sia galak si Umar mah komo mun Haji Pendi mah misalna kapanggih Gusti Umar ditajong geus lain di kieu-kieu deui lain ditajong galak si Umar masyaallah masa hirupna al-faruq bainal haq wal batil boro-boro deuleu munkarat neuleu salat itidalan diperhatikeun bae Gusti Umar geus budak salat mah cek kajian geus lah Allah ya Allah ji kajian geus lah ai menta ablag-ablagan cek Sidina Umar ai digawe saeutik sia ai pentaan loba jasa lamun sia digawe di Haji Hoer nu tadi ceramah teh wah dipecat sia ka jeung kumaha ge nya ge hampir dipecat teh bae tah eta tah kos kitu tah jadi urang ulah wani menta heula ka Gusti Allah lamun encan loba digawe salat heula tahajud bangsa 100 rakaat begitu ngaji tuh diberes 100 rakaat teh aing mah samur hirup cek dina moal 20 asok 20 loba teh 10 ya Allah ya kuburan poe ka sana ieu mah kuburan poe
dua ge hampir-hampir hiji dua ge. Nah, urang geus loba tahajud, cakuran sajuz dua juz mah, tah maca sholawat, tawa zikir kakarak. Gusti cacak Gusti teu nitah menta sakumaha dina Al-Qur'an ud'uni astajib lakum. Meureun kula ge moal menta. Kan kulantaran dititah besi pajar adigung teu wauh ka Gusti, abdi menta. Abdi mah ulah loba-loba pepete moal loba-loba pamenta sakieu naon nu dibutuhkeun ku abdi pang ngaijabakeun, pang nyomponankeun. Abdi butuh kendaraan supaya aya. Abdi butuh awewe atau 2-3 mah supaya aya. Sekusi loba amat. Tah kitu Gusti abdi mah. Geus ulah loba-loba kabutuh pangnyumponankeun abeh tentrem ibadah ka Gusti. Titik. Beres. Ieu mah aya salat 2 rakaat. Aya minta doa geus kaluhur deui, kahandap deui, can geusan keneh bae. Sesugan teh geus naik deui kaluhur. Masya Allah isi minta puara amat. Hizib Nasor di bawah hizib Nasor. Turun deui. Hizib Ripai tambah deui. Cak masyarakat, woi. Sia dek kira eureun ieu ngadoa. Loba-loba. Leuy balikan deui horenganan. Kubur teh poek masya Allah. Wasirajul lahu la ilaha illallah jeung tahajud. Bahkan ditambahan kujang niisan jero kubur sodakoh teh bakal tiis. Urang nanya ke malaikat isi tiis amat. Oh ieu teh sodakoh mana? Sodakoh naon? Kipas teh nu di masjid masya Allah. Bu mun harita kula meureun sodakoh aset tiis jasa makana aya Haji Fendi mah malaikat panas amat sih aya naon ieu? Atuh pan kipas batur dicokot ku sia di masjid. Dibalikin. Batur mah sodakoh kipas ka masjidnya nama tukang nyokotan. Atuh panas. Bari ge loba di kamarna kipas ambal aya. Tak ieu tiis. Sedekah ke fakir miskin tiis. Sebab naon? Pernah niiskeun hate di dunia. Saat batur panas. Waalaikumsalam sanan sia. Aduh kulan jandahar geus 2 poe. Sanunita tuh. Jadi bebloon. Kuku batur lapar sanunita tek galedeg sia. Cak nyanang aing ka dinya lain ditulungan sanunita. Ai deui tah isuk mah datang. Waalaikumsalam. Enon mah cek Haji Pendi teh. Kula lapar di kamar. Dengekeun. Jelema mah kudu daek digawe. Sebab lamun teu digawe teh buktina sia lapar takos gitu. Makana digawe. Pan jelema kos kitu mah lain butuh ceramah. Butuh ge sangu. Nyana indit mah goblok aing butuh sangu di ceramahan. Ieu potonganna tolol. Coba ge ka Haji Khoer. Waalaikumsalam. Naon? Kula lapar ti kamari. Cukup teh saboboko. Sabaraha urang sia? Ieu teh saboboko tah. Tah tanya lauk-laukna tah. Ieu jeung isuk tah duitna teh 1 juta tah. Sakjana mudah-mudahan Haji Khoer bisa kawin deui. Kadenge ku pamajikanna salah doa sia. Tuh kan. Jadi didoakeun tiis hatena jero kubur bakal tiis. Seperti eta rumus Kangjeng Nabi nyaritakeun masya Allah karim. Jelema keur kasulitan, bantuan kurang ku tanaga, mun butuheun tanaga. Jelema keur panas hatena, butuh nasehatan tiis di jero kubur bakal tiis. Jelema butuh bantuan sangu, dibantuan kurang tiis hatena ka bantuan bakal rap di jero kuburan tiis. Cacaang aya maca la ilaha illallah tur tahajud tengah peuting tiisna aya sedekah bisa nentremkeun batur di jero kubur tiis. Masya Allah karim nikmat ngadengekeun mah itu ngalaksanakeun mah boro-boro nu ieu kitu bae puguh. Ya Allah ya Rabbi hese ngalaksanakeun. Boro-boro ka batur anakna datang. Assalamualaikum. Ada apa lu? Saya nih dagang kurang modal. Pakai otak. Ambo cak anakna lain bapak ku aing dibodem ku bapak. Panas hati anak. Geura paeh Mang Haji. Panas. Nanya ke malaikat. Malaikat kok ini panas ada apa ini?
anak lu dulu minta bantuan, lu nggak bantu, panas hatinya. Sekarang lu dibuktikan jadi panas tak. Waduh, malaikat saya pengen keluar lagi ke dunia. Gua bodem lo. Iya sekadar rumus-rumus supaya kaharti urayan-urayan Kangjeng Nabi abeh kaharti kurang jahe masih berlapis-lapis urayan Kangjeng Nabi. Nah, tilu kaopat poek teh al-akhirah. Akhirah teh poek sirajulahu, lampu jangan lampuan. Poek al-amalus sholih, amal-amal soleh bakalnya angan orang. Terakhir as-siratul mustaqim, jembatan siratul mustaqim teh poek teh kadeuleun ku urang. Sirajulahu, lampu nujangnya anganana adalah al-yakin, lampu na adalah yakin. Urang mun carita yakin hese, sebab kadang-kadang yakin mah lain di nu bodoh, di nu pinter ge eueuh yakin mah. Nu pinter teh kiai loba, tapi keyakinan mah henteu. Di antarana teu yakin karena diatur ku Allah, teu yakin karena teu yakin ka Allah, padahal Allah teh geus ngarizkian urang. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizqa. Teu yakin ka ayat eta, kiai ge bisnis. Teu yakin ka ayat eta, ancul-anculan dengan dunia. Teu yakin ka ilmuna, atuh kos nu bodoh bae. Keyakinan mah kadang-kadang nu bodoh mah yakin. Dia tuh urusan Allah teh mah yakin mah. Aya nu bodoh boga yakin, nu pinter mah teu boga yakin. Aya nu pinter boga yakin, boga ilmu tur boga yakin biasa. Aya nu bodoh teu boga yakin, nya bodohnya teu yakin biasa. Tapi ieu mah bodoh mah aya tapi dibere keyakinan ku Gusti Allah bakalna beda. Tapi urusanna Gusti Allah kos khusu jeung teu husu. Kiai ge teu husu bae salat teh. Teu husu. Ulama lamun cara sombong-sombong. Mengaji mending can curang husu sakungkang. Saumur hirup pasti salat can curang husu. Oh. Sebab kan lain lirikan mata nu husu kadele. Tingkah jelema nu sok husu kan kadele. Ayat wah kabehan. Geulana sorangan bae na. Ayat tanda-tanda kahusuan teh ayat tandaan ulah dikira tanda. Ayat tanda jelema nu sok husu, jelema nu teu husu teh ayat tandaan. Eta mah kajeun teh mun nyarahun ngan urang berusaha nu boga ilmu ge kadang-kadang teu husu, kadang-kadang nu bodoh husu. Model mantak almarhum Abah pernah mapag hiji jelema dipapag, cek urang teh tadi dipapag sonoeun amat padahal mah bodoh. Geus beres ngobrol bangun sonoeun teh kitu teh balik we. Ditanya bah eta sono amat. Ih, salat teh husu. Cih. Manya sia teh husu. Kula pernah ngabuktikeun, coba husu tah henteu nyana. Salatlah digigireunnya taraweh. Salat digigireunnya taraweh. Coba bener. Kadeuli lain deui sagala rupana. Hese geus dicaritakeun. Oh, berarti bener husu. Aya tah datang Haji Pen didatang. Teu dipapag ku aman teh. Dijauh kene ka mana Pen? Geus teu kudu asup ka imah di jalan bae di jambe geus. Perlu naon ceuk cenah. Kaya oa. Lah ieu keur carita yakin teh pamere Allah. Ngan lolobana mah nu boga ilmu yakin mah nu bodoh mah carang. Tapi kadang aya nu boga ilmu teh yakin tapi nu bodoh yakin. Sejarahna ulah kudu jauh-jauh di para wali Allah. Di zaman kula keur leutik aya jelema pindahan ti Tanjung Priuk. Kemudian bebeja ka Abah menta wiridan sholawat dibere. Bodoh jelemana teu bisa maca Quran urut di Tanjung Priuk. Kemudian dibere maca sholawat sabaraha kieu macana. Lamun sakurang-kurangna teh salat 11 ngan lamun kuat mah hayu bae 4444 saminggu. Bahkan lamun kuat sapoe diwiridkeun kunyana sapoe teh 1000 kadang-kadang 2000 terus. Kabelah dina asal maca sholawat ceurik. Asal maca sholawat rembes. Asal maca sholawat ceurik kabelah dina. Ditanya tah ku Abah teh kunaon ieu Pak Haji lamun maca sholawat sih kok rembes dari perasaan ayah cekena Kangjeng Nabi isi ka Kangjeng. Bodoh jelema teh bisa maca Quran. Masya Allah.
bahkan pernah mimpi kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Pan urang mah ieu sakitu ge dikiaikeun ku batur mana dibuya-buya. Hese dek kapanggih ngimpi jeung Kangjeng Nabi teh jeung kunti anak. Siapa sok juga aku sorangan. Atuh dek kumaha jeung teu kuntina atuh deuk sarena ge teu wudu heula. Beuh komo pamajikan geus nangkarak mah teu babanyo deui. Datang ceklak bae. Terus aku mah naik kuda. Dek kumaha ngimpina atuh. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, popoek lu 5 cacaang nageh 5 gambaran-gambaranana sanajan singkat panjang mendongeng hiji-hijina jang gambaran renunganana urang ge bakal maot. Setelah maut ditaringgalkeun kapan ku dulur urang ku tatangga urang sorangan di jero sempit poek pasti, tetapi ternyata di luar dugaan moal Kangjeng Nabi ngada wasi kobrahu Gusti muga ngajembarkeun ngalegakeun berarti aya nu lega di kuburanana nawir qalbahu kobrahu berarti kan anu caang jambal pati-pati Kangjeng Nabi ngadoakeun kitu lamun teu nya caang kuburanana nya lega kuburanana horeng tergantung amal ibadah moal kebal deui urang ge sarua sieun lamun urang nyaritakeun falu sakaligus berjamaah maot kumaha mun isuk mun pageto minggu hareup datang paeh ka urang deuk lumpat ka mana urang moal bisa eueuh jang lumpat hiji be bebekelan nu loba sakitu be ulah nyaritakeun presiden calon presiden sa puyeng nu kos tadi puyeng ke mangan gontok-gontokan teh kudu geus kumaha engke bae lah ja asup ka TPS ge henteu dikumahakeun urang geus dicolok-colok ku urang memeh nyolok itu nu di imah bae heula colokan ku urang beres geus lah geus problem teh mah geus geus deuk saha urang mah kieu-kieu bae biar tenang pikiran urang ieu urang mah hayang bisa ibadah ka Gusti Allah mantep mun aku mun isuk maot tah nu dipikiran teh kos kitu kecuali cek hiji pede lamun aju dibere duit atuh lain deui geus dibere duit banyana mah atuh lain kos kieu tingkahna ge ieu mantap kos kieu can dibere duit iya mun geus bere duit lamun dibere duit aju didahar jadi darah daging bekitu wau ka Gusti Allah sakieu ge urang diicip-icip dipilih-pilih hese hayang wau ka Allah komo lamun ngadahar sambarangan mantap dideuleu ku mata hate heula ieu beusi ngahalangan ka Gusti Allah rempan ngeunah mangeunah ieu kadahar teh jadi hahalang apa henteu renungan-renungan eta teh hanya orang-orang anu hayang dipikarido ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Malam ieu kabeh urang hadir caina bubuahanana naon gitu kuehna disadiakeun urang nu ngadaharna ganjarana jang almarhumah urang zikirna baca Qur'ana ngaji tadi teh ngaji kalam-kalam sahabat ti dituna ti Kangjeng Nabi disejak ku urang ganjarana jang almarhumah Ibu Haja Arfa sakabehna kahadean keluarga urang nage ieu nyumbang doa eueuh nu bisa dibikeun ka anjeunna iwal ti urang ngadoakeun Allahumma ighfir laha amin warhamha wa'afiha wa'fu anha waj'al qabraha ya Allah raudhatan min riyadil jinan wa la taj'al qabraha ya Allah hufratan min hufarin niran Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sakumaha tadi hiji mudah-mudahan anjeunna masa kumaha nu kurang didoakeun tadi keluarga mudah-mudahan dipasihan sabar jeung tawakal ka Gusti Allah Subhanahu wa taala urang anu menghadapi maut kabehan mudah-mudahan husnul khotimah mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah sakitu bae ala kadar pihatur disimkuring
Hapunten dina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.